saudara dosa biasa dan alhamdulillah pesan aset mengal pesan cepat pesan kerja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta bi nuri syamsika abadan abadan. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Rabbana la bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah aku dipayu dalam sami-sami manjatkan puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dina waktu sayana urang sadayana masih dipaparingan kesehatan Gusti Allah. Urang sadayana tiasa ngariung-riung pulung lieu madrasah sejarah milari almana Allah Subhanahu wa taala. Nganiatan urang melawan niat maksud hayang kengeng ridona Allah Subhanahu wa taala sinaran ngalengkeun kabodohan urang sadayana mugia urang sadayana sing dipaparingan ka istiqomahan Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Kami kabarokahan kamu urang sadayana boh tina lahirna boh tina batin. Oke, kewagi urang sadayana tak tangga lulur sadayana mugia Allah Subhanahu wa taala sing barokah sing dipaparinan kesehatan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Besolawat wa salamna mugia tetep urang surah mipahit ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge teu hilang ka keluargina ka para tabi'in anu tami'ahna ge dudugi ka urang sadayana salaku umatna mudah-mudahan urang sadayana sing kengeng syafaatu ujur mana di yaumil qiyamah wal hisab. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin sepuh sadayana, alhamdulillah dina ieu waktu saja urang niatan deui ngaraskeun kana ngaca mugia sing ngajantenkeun ilmu kemanfaatan mugi oleh khusus kanggo guru urang sadayana mugia ieu pangaosan teh ganjaranna terteras ka ajeuna. Saja urang nuhunkeun kana perjuanganna kana langkah-langkahna mugia sing ngajantenkeun tabantang amal saleh mugia sing ngajantenkeun anjeunna dipikari ya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ya khusus orang hitungan hadiah tersana kamari minternya sepuh memutuskan realiti Pak Cibide telah tersantunkan mengenal mulia anjeunna parinah karidhoan Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga janten jalmi anu soleh kemudian kasihan ilmu anu manfaat kemudian murid-muridna sabab ku zaman kiwari mah tos nuntutannya para ulama teh para tos nuntutan sedangkan hari kader-kaderna keur penggantina saeutik aya mun dietakeun dina sadesa aya sabaraha kakak sadesa teh aya beunna kana 5.000 mah dari sana ribuan tapi mun dietakeun anu masantren 11 orang moal aya 100 acan namun nyatakeun teh tina ribuan eta kakak anu masantren anu ngaji nu jadi generasi penerus bangsa ulama anu ku urang sok dikabutuh teh ngan sabaraha siki di nomor di RW teh minimal teh aya sabaraha kakak di RW teh meureun aya lah kana 200 kakak mah per RW tina 200 paling anu masangkeun sabaraha orang 10 orang paling ngan 10% aja Pak renteng sedangkan ari ieu paku dunia teh anu mantap ngajantenkeun pageuna kokohna alam dunia teh ku aya ulama teu beda sapertoskeun lamun kiamah leungitna calon leungitna pejabat mun leungitna pejabat mah can masani beak ge jabatanna geus loba nyawankeun teh tidak jauh hari teh leungitna presiden loba ke generasina mun dietakeun masuk anu sakola we di masantren anu mun sakola mah mun sarebu kakak dina eta desa teh sarebuna teh meureun budak teh leuwih ti 1000 teh meureun da dina sakakak teh budak teh sebenarnya 3.000 berarti mun 1000 kakak teh budak teh aya 3.000 tah 3.000 teh sakola berkabe sakola ai masantrenna untuk 100% acan mata kaci dan kejamaah aya nama geusna leungitna ilmu teh nuntut akhir zaman. Jadi hakikatna ku Allah ke akhir zaman cirina dunia bakal rusak teh ku leungitna ilmu teh leungitna jalma anu boga ilmuna dalam kiamat
boga ilmu leungitnya ilmu lagi mulai mengajarkeun we kan. Maka akhir zaman saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana kete agama Islam teh bakal asing deui. Jadi perkara keislaman teh asing seperti anyar. Seperti itu walau deui jama-jama teh. Karena perkara-perkara ilmu agama, karena aturan-aturan agama, karena adab-adaban agama, karena tata cara hidup beragama, asing jadi terkenal dari zaman. Dan kusabab naon? Kusabab jalan makna geus pokok karena naon perkara anu sumberna ayana eta ilmu agama. Menarik ke pesantren mah siga minta penjara kan gitu. Beda jeung ka sakola. Ayeuna ka pesantren mah siga penjara teh naon? Leungitna teh mun budak di pesantren mah asal jak leungitna teh asal siga anu kriminal. Budak anu karek boga kasus zaman ayeuna. Budak mangon budak istri care di pesantren, jadi nama kehidupan. Jadi pesantren itu beda jauh, memang tujuan nawan di tempat rehab, mendiam. Kamatan kurang nak kadar agama. Maka amun dan kumahan ke anak itu urang, mun ulama harus penerus harus ke anak itu urang. Turunan urang teh kuat teuing buah apaleun kana agama teh buah moal buah jaminan meureun teh kiamat teh. Maka mudah-mudahan para ulama parantos ngantunkeun sing ngajantenkeun hiji tapakuran urang sadaya jantenkeun menyentuhna kana hate urang sadayana kana pedulina fasilitas agama, pedulina kana ilmuna, pedulina kana jalma boga ilmuna, pedulina urang kana ilmu Allah, kana amanah Rasulullah. Da urang teh mah balik teh moal kasaha deui, balik teh bakal ka Allah deui ninggalkeun teh. Urang dituturkeun teh lain sasaha deui, tuturkeun teh iwati Nabi urang sadayana untuk ditutur teh. Sedangkan ari para pewarisna Kanjeng Nabi mun teh mantos teu aya beun urang teh pegat sambungan teh jeung Kanjeng Nabi teh. Lamun teh mah pegat sambunganna urang jeung Kanjeng Nabi, meureun ke di akhir kiamat urang teh moal aya sapaat di Kanjeng Nabi. Moal kenging meureun sapaat di Kanjeng Nabi, moal janten umat Kanjeng Nabi. Sedangkan hari sapaat Kanjeng Nabi teh perlukeun karena sambungan karena wasilahna. Dalam tema urang erek naik ka luhur pasti kudu make taraje. Lamun urang rek ngahontal luhur, rek luhur naon rek luhur tembok, rek luhur tangga, rek luhurna tempat pasti lamun yang nyorang ka luhur mah kudu make alatna. Kudu make taraje dan kudu mun teh mau taraje andal kudu make tangga, make tali atau naon sejabana teu naik ka luhur. Kudu meluhurkeun kana wasilahna. Sabab urang hidup di dunia teh udah aya wasilah. Di akhirat ge urang hayang meunang naridana Allah teh kudu aya wasilahna. Mantap saur Gusti Allah wa tasimu bihablillahi jami'an. Kudu berpegang teguh anjeun teh kana tali agama Allah. Ari ngaranna tali teh mah keur dikeun nyambungkeun. Ayana hiji perkara bisa nyambung teh karena ayana tali. Dalam Allah tali mah bakal pegat, mun pegat bakal kumaha bakal pencar naon oge Pak. Mun domba teu ditalian bakal kaku domba oge Pak. Tapi mun domba ditalian pasti bakal cicing moal ngarucat di eta domba ge kana tokon rek kana naon wae oge. Lamun teh mah domba ditalian. Kemudian
doa ke Allah sejak hadiahna bahwa guru urang sadayana para ulama para ngasngantunkeun mugia aranjeunna ditempatkeun dina tempat anu dipikaridon Gusti Allah dijanjikan jalan yang soleh sehingga kengeng na taman-taman surga di alam kubur. Amin ya rabbal alamin. Ala hadinian itu disolehatin ibarakatihim umul Qur'ani al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para kopas sadayana meneraskan mereka ajak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Qala nadawu sahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sing jalma asbaha anu isuk-isuki si jalma layan wi eta henteu niat si jalma anu ma kana bali. Ala hadin ka ini jalma duki olaku maka dihampura eta si jalma lawan ma perkara jana anu geus migawe dosa eta si jalma waman sareng sa jalma asbaha anu isuk-isuk si jalma yang we eta niat si jalma nusrata kana nulungan madlumi jalma anu didolim wa qara hajati jeung kana nyumponan pangabutuhna muslimi kajalma Islam karena maka aya eta teh si jalma niatna laku pikeun eta si jalma ka ajri eta saperti ganjaran hajatin ibadah haji wa umratin jeung ibadah umrah. Dina ieu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adawu man asbaha layan yadulma ala ahadin singsa jalma dina waktu isuk-isuk dina waktu subuh di mana waktu antara majuna ka urang mami tiarana poe eta jalma teh layan di rumah teu boga niat keur pikeun nyilakan batur. Jadi itu boga niat nah hade-hade rek nyilakakeun batu. Udang sarena udang sare teu niat teu boga niat naon. Ngan boga niat teh hayang neangan keur pikeun meunangna rezeki ti Allah Subhanahu wa taala. Teu pernah nganiatan rek ngadolim rek nganyeri hatekeun erek nganyerikeun erek ngacilakakeun rek ngahianati batu. Maka sabda Nabi kufirolahu majana maka bakal dihampura eta si jalma teh tina perkara anu geus digawe dosa si jalma. Mun urang hayang teh gampang dosa yang dihampura ku Gusti Allah ulah nganiatan we. Udah sarete ulah nganiatan rek ngadolim ka batu. Walaupun urang kamarina teh misalkan geus dipikir ku batur. Baik sesuatu isukan mah. Marehna seserian sian isuk masih dibere coba ku Gusti Allah. Dan niatan tan isuk-isuk eta teh masih kene beutina. Pas dang sarena ingat kamari teh urang ku si eta nepikeun ka nyehat. Ayeuna mah urang rek dirugikeun ka eta si jalma. Gabungan kamari geus menjadi hatekeun. Niat eta dina hatena teh rek ngadolim ka batur. Tapi lamun urang teu boga niat sapertos itu lempeng we urang niat teh arek ibadah wae ka Allah. Ngong salat subuh acai salat teh subuh patut. Geus salat subuh patut teh ini neangan pagawean
atawa ngalakonan hal-hal anu lain anu dipika benci ku Gusti Allah, maka Allah bakal kupiro bakal ngahampura eta si jalma tina perkara anu geus dipigawe dosa manehna. Dihampura ku Gusti Allah walaupun urang teu pernah ternyata tobat ka Allah ge ngan isuk-isuk dina waktu subuh urang teh teu nganiatan rek ngahadekeun ka batur. Mantap sakulah tong ulah boga nyimpen dengki ka batur teh. Tong nyieun hate teh ripuh ku batur. Tong nyieun hate teh capek ku batur. Sabab naon? Dalam sakna hate mah lain ku batur tapi ku sorangan. Da hate mah mun digambarkeun mah sapertos beusi. Lain beusi rusakna eta beusi ku sorangan ku batur. Bisa meropok eta beusi teh ku sorangan kan. Bisa meropokna beusi dalam menteng beusi hari koropokkeun hese kan. Lamun rek dibeuleun kana di beusi ge dibeuleun waktuna lila. Tapi mun ku korokok mah ku sorangan diantep teu kudu capek urang antep wae bakal rusak we sorangan gitu. Maka tingali mun jalma anu ripuh jalma pangripuh-ripuhna tibatan jalma anu ripuh mah nyata jalma anu dina hatena teh nyimpen kadengkian ka batur. Nyimpen ka kesel ka batur. Kepada jalma anu kesel teh seri katayang seri ke zaman kesal. Mungkin gede amat kurang diajak seri diheureyan bakal surik bakal nyegak. Anu keur amat kurang dilelewean. Batur keur amat kurang dilelewean tibatan seri bakal muahan. Nyegak we. Da maka rusak jalma teh. Sabab eta hate teh saur kanjeng Nabi inna bil jasadi mudghah sanyana dina jasad teh kaya sagumpal daging. Sagumpal daging teh eta kurang kudu dijaga kalawan kehati-hatian tong ngalawan kana sagumpal daging eta teh. Sabab naon kudu dijaga teh? Dina pasadat jasad kulufu mun di mana eta rusak sagumpal daging teh rusak we sakabeh awak teh. Faida sholahat jasad kulufu maka di mana lamun eta si hatena sagumpal daging terusak maka sajasadna oge sakabeh jasad ge moal rusak. Naon eta teh anu sagumpal daging teh wahya al-qalbu hate mah kedah dijaga teh. Sabab lamun rusak hate rusak we sakabeh awak ge. Lamun bungahna hate pasti bakal sehat awak oge. Dan sumberna penyakit teh paling gede-gede nama tina hate. Mun hate bakal gering sakabeh awak ge bakal gering. Bakal segala rasa hate gering. Karena tuang teu hayang. Ulun asa teu nyeungeun. Kopi asa teu rasa gering hate mah. Jeung loba kabedakeun we pambahaya-bahayana jalma teh jalma nu geuring hate, tibatan nu geuring jasadna. Ari jalma nu geuring hate mah pan wanieun maenan oge. Ari jalma nu geuring jasad wanieun maenan pola apa. Ngarikuh we ari jalma nu geuring jasadna. Ngarasakeun kanyarina tapi jalma nu geuring hate wanieun maenan oge pan. Mata pangbuas-buasna jalma, pangbahaya-bahayana jalma nyata jalma nu geuring hate. Tah maka siksa jalma nu teu boga niat eta si jalma dina waktu subuh teu boga niat rek ngandolim ka hiji jalma maka Allah bakal ngahampura kana dosana eta si jalma. Wa man astahayanwi nusratal madlumi jeung siksa jalma dina waktu subuh teh nganiatan erek nulungan ka hiji jalma anu didolim atawa ka hiji jalma anu dikanyarihkeun atawa ka hiji jalma anu pernah dirugikeun.
wa qada hajatil muslimi jeung bakal nyumponan kana pangabutuhna jalma muslim. Waktu subuh teh niat isukan waktu subuh teh udang geus udang subuh rek niatan lah asa boga beas cenah sakilo sikla bideun kene barang ka tetangga pangabutuhna kurang beas kurang dicumponan waktu isu-isu teh karek niat kumpul can merek biasa karek niat ngumpul waktu subuh karena selaku kaajri hajatin wa umratin tak bakal bukti kasih jamaah teh bakal diberi ganjaran serta nabi seperti ganjaran haji anu mabrur jeung ganjaran umroh. Kalau yang ganjaran haji sering we bolak-balik ka Bandung. Mata niatan sedekah waktu isu-isu teh. Pertamana urang ngaluarkeun duit, rek ngaluarkeun duit, rek ngaluarkeun tuangeun, rek ka saha bae niatan eta teh sedekah. Urang di bumi gaduh pagawe waktu isu-isu urang rek dibere komprek niatan sedekah we. Niatan sedekah sangkan dan kenaon sangkan eta urang ngaluarkeun harta teh jadi ganjaran. Baik duit kabulan niatan sedekah sarua kene. Nu penting asal niat nawe. Maka di mana urang tadina waktu isu-isu nyumponan kana pangabutuhna jalma muslim bakal bukti eta si jalma teh bakal dibere ganjaran seperti ganjaran haji anu mabrur jeung ganjaran umroh. Namun tema orang itu kan hayang boga ganjaran haji, angkat ke haji kan sabaraha angkat sampai. Cara yang mana sabaraha tahun? Berapa haji? 14 tahun ya. 14 tahun tuh melakukan oke. Jangan biaya kan sabaraha. Ayo kan sabaraha pas nanti sorangan aya anu sekarang 30 banyak. Sorangan 25. Ongkos 35 canggih bakal nak belum kawe di 100 ditambahkan ayo nama padahal pun langkung tuh 100 malahan orang hari ibadah haji teh tapi orang teh kan hayang we ganjaran ibadah haji hayang we ganjaran umroh walaupun teu kasoran oge sugan we ku urang sejak niatan hayang menang ganjaran haji jeung umroh teh ku Allah dituliskeun urang ge bisa irit ibadah haji jeung ibadah umroh. Kumaha tadi hayang ganjaranna tah sering urang bolak-balik ka Bandung. Panan lamun saudawuhan. Saudawuhan aji gemreng urang hayang loba rezeki hayang loba di harta sing daek bolak-balik ka Bandung. Urang hayang loba merek di urang sing loba daek bolak-balik ka Bandung. Tau urang bolak-balik ka Bandung teh nyian wasilah Bandung merek ka urang. Entah sing sering jadinya teh urang niatan kula walaupun tegas orang penting mah asal bukan niat we udah sare perek sedekah udah sare angkat kacai niatan hati teh perek sedekah bukan aya bere eueuh bukan lumayan geus bukan niat teh teu boga keur mereunana lain niat mah we teu bisa mere ku harta atuh ku tanagana bisi butuhkeun batur teh ku tanaga urang temukan tanagana tu urang kondisi batur butuheun tu pamikiran urang. Teu boga ge pamikiran atuh sugan butuheun batur teh kapatah urang. Niatan dina waktu isu teh. Wa qala alaihi salam sarana dawuh deui ka Nabi alaihi salatu wasallam. Ahabbul ibadi ila Allah Ta'ala anfa'un nasi linnas. Wa afdalul a'mali idkhalu sururi ala qalbil mu'mini yajrudu anhu ju'an
au yaksifu anhu karban au yaqdilahu dainan. Sareng dawuh deui kanjeng Nabi ahabul ibadi ila Allah. Ari anu leuwih dipika cinta-cintana pirang-pirang hamba ka Gusti Allah taala anfa'un nasi nyaeta anu leuwih mangpaatna jalma lin nasi pikeun jalma sejenna. Jalma anu dipika cinta ku Gusti Allah, hamba anu bakal dipika cinta ku Gusti Allah teh nyaeta jalma anu leuwih manfaat eta si jalma pikeun jalma anu sejen. Sing bisa orang mere manfaat ka batur jadi jalma anu manfaat. Sapertos dawuhanana almarhum almarhumlah amal haji kali tiba padawuhanana teh kieu anu kamasyhur mah kun kal kaum depan kun kal kaum wala takun kal maum gitu Pak dawuhanana teh eta wae anu sok sering didawuhkeun teh jalma urangna jadi jalma kudu kitu dina satiap papatan teh aya wae bahasa eta kun kal kaum wala takun kal maum kudu sing jadi anjeun teh sapertos tanggal kaum hari tanggal kaum apa dimimiti akarna jadi ubar terus dari tangkalna bisa jadi aci terus dari sinom daunna bisa jadi satunya teh indukna bisa jadi tali mata eta tanggal kaum mah boh kapijeun kabeh manfaat. Maka jalma mah kudu sapertoskeun tanggal kaum gitu. Ku omongan urangna, ku tenaga urangna, ku pamikiran urangna, ku boga harta urangna sing jadi manfaat keur pikeun jalma sejen. Kudu sing jadi gitu. Wala takun ka maun jeung tong jadi sapertos maun, tong jadi seperti maun. Ari maun kuantifikasieun arek ninghareup batur teh ka mau sieun Pak batur arek ditulungan ku mau kabur di mah batur kitu da sieun teh ari mau mah batur mau batur rek tulungan sieun manehna rek tulungan batur sieun tuh jadi itu manfaat hidupna teh jadi loba mandoratkeun mah teh dikayana teh ku ayana urang batur teh kalagah jadi ripuh, kalagah jadi mandorot. Batur rek nulungan ka urang diunggeun teh. Da urangna oge jalmana lain jalma tulungan deui. Teu daek narima kana ditulung batur. Pas kitu mau ge Pak. Maka eta jadi jalma manfaat. Sing jadi jalma teh manfaat. Hari jadi jalma anu manfaat mah tentu bakal jadi jalma anu bakal ketika butuh batur jeung engke di mana di akhirat teh bakal loba nulungan ka jalma manfaat banget. Bakal loba nulungan, bakal loba anu maturan keneh di akhirat. Bakal di batur teh nulungan ka urang teh kalawan sapaan. Manfaat teh nyaeta sapaan nu basa Arabna. Lamun ka urang hayang dimanfaatkeun hayang meunang sapaan ka kanjeng Nabi urang ge sing bisa nyapaatan ka batur sing bisa deui nulungan ka batur itu we tarasa we mun urang suka nulungan mah gitu nulungan ka batur urang rek di mana wae ayana ge ku batur teh asa nu geus lawuh we ka urang. Urang dina nalika keur di jalan, urang rek nanyakeun ka saha. Nu ngabejaan da ulun wau. Pan urang teh sejak tawasul ka Allah ku berkat urang sok nulungan ka batur, pangojol we pan kadang.
Betul disengaja teh jol aya nulungan ka urang teh. Maka tangkos bukti di mana langsung nulungan ka batur mah batur ge urang bakal ditulungan. Mun urang ngadolin ka batur tujuan we urang ge bakal tantu didolin ka batur. Mun bahasa gaul mah karma cenah. Karma pasti bakal aya. Lain karma kita emang sunatullah jeung sunatul rasul. Urang nyen kahadean ka batur ge bakal nyen kahadean ka urang. Urang nyen ka gorengan ka batur ge bakal nyen ka gorengan ka urang. Urang ngamadolakeun ka batur ge bakal ngamadolakeun ka urang. Urang ngahina ka batur ge tangkos bakal ngahina ka urang. Maka kudu bisa urang teh jadi jalma anu manfaat. Wa abdul amali salam hari leuwih abdul pirang-pirang amal idkhalus sururi ala qalbi mukmin nyaeta ngasupkeun kabungahan kana hatena jalma mukmin. Pangalus-alusna amal, pangbabari-babarina amal sing bisa ngabungahkeun kana hatena jalma mukmin. Ngabungahkeun ku bantuan urang teh. Bersedih teh bisa jadi seserian di urang. Berbingung teh jadi eueuh leungit kabingungan. Kurang bisa ngasupkeun kabungahan kana hate batur, kana hate jalma mukmin. Ya terudu anhu ju'an anu nolak ieu kabungah di jalma mukmin kana lapar. Au yang sibu atawa ngaleungit deui ieu surur teh anu ti eta mukmin karban kana kabingung. Urang hayang nyen kabungah teh tangsos kabungahna ka jalma mukmin mah kudu dipasihanana katuangan. Rek katuangan anu ngeunah komo deui anu ngeunah pisan. Ku dibere tiasa oge wah tangkos bungahna ge bea cacita jalma mukmin. Pangbabarina ngabungahkeun ka jalma mukmin mah masihan katuangan. Masihan katuangan au yang siku atawa ngaleungitkeun kana eta kabungah teh anu heuti eta si jalma teh karban kana kabingung. Mantuan urang teh kana kabingungna mere solusi keur jalan ngaleungitkeun kabingungna. Ngaleungitkeun kana rasa pamikiranna kasusahna urang dibere solusi. Au yang di atawa nekenan ieu surur teh lahu pikeun si jalma teh dainan kana hutangna atawa urang teh ngahampankeun kana beban hutangna kabungahna bunga si jalma. Mata bungahna jalma mah berarti itu sabaraha perkara opat perkara. Kahiji bungahna jalma mah kudu dibere tuangeun. Kadua bungahna jalma mah kudu ngaleungitkeun kabingungna. Katilu bungahna jalma mah nyaeta ngahampangkeun kana hutangna. Tilu perkara mata bisa ngabungahkeun ka jalma mukmin. Wa khoslatani la say'a ahbasu. Jeung ari dua perkara eta teu aya hiji perkara eta leuwih najis tibatan dua perkara. Minhuma tinima eta dua perkara. Asyirku billahi wa nulubil muslimina. Nyaeta kahiji ngamusyrikan Gusti Allah, kaduana ngamadolokeun ka pirang-pirang jamaah Islam. Sareng aya deui nu tadi mah ngabungahkeun ka jalma mukmin dua perkara teh hiji niat dina waktu subuh teh moal niatan rek ngagolib ka jalma mukmin. Terus di kaduana moal ngikeren niatan takamuluman ka jalma mukmin. Aya deui dua perkara la say'a ahbasu minhuma
aya dua perkara anu eta perkara teh leuwih najis tinimbang perkara anu pang najisna tibatan eta perkara. Naon pang najisna teh? Asyirku billahi kahijina ngamusyrikeun ka Gusti Allah. Musyrik ka Gusti Allah. Nyaruakeun ka Gusti Allah. Nyarandekeun Gusti Allah kana hiji perkara. Ngabandingkeun Gusti Allah kana hiji perkara. Musyrik anu pangleutik-leutikna anu karasa anu teu karasana nyaeta urang ngarasa dibebanan ku kahirupan sejak nyalahkeun ka Gusti Allah atau urang eta pitulung netenan lain ngana ka Gusti Allah. Musyrik anu pangleutikna teh musyrik pangleutikna teh sapertos ieu we. Urang kanan hirup bisa nabunga bisa nabagya teh karena ayana si eta misalkan karena ayana si anu mun teh mah lain karena si anu urang teh moal bisa kieu rekatkeun kalawan hate jeung patekadanana dipigawean anggota badan dileungitkeun Allahna teu dibandingkeun hakikatna ka Gusti Allah eta teh maka ngajadikeun musyrik Gusti Allah. Atau kieu we urang ngomong gering nyeri sirah urang obat parang misalkan lemah obat dan leungit we nyeri sirah teh tah yakinkeun nekatkeun bahwa leungitna eta nyeri sirah teh obat. Lamun lain karena obat eta urang moal cageurkeun nyeri sirah teh misalkan. Tapi hate na henteu netankeun hakikatna ka Gusti Allah. Tah eta teh sareng keneh musyrik nu paleutikna. Tah musyrik urang ka Gusti Allah najis eta teh perkara najis. Pang najisna di antara makhluk anu pang najisna urang musyrik. Amun tema jama musyrik kaya anak hikmah mun jama musyrik mah mawon teu wajib dinaon di mandian acan, teu wajib dibungkus, teu wajib dikubur, malahan mah alungkeun wae kana naon, kana sato, parangkeun kana buaya ge kana naon. Mun jama musyrik mah, jama musyrik mah pan anjing teh najis, pan jama musyrik mah najis, tibatan leuwih najis. Mata naon kuburkeun lagi ning alungkeun we Pak. Dan hari ayeuna mah teu tenang kitu. Sarunya we hari ayeuna mah. Dagosna ku hate urang teh urang hebat teu tega. Ngalungkeun jaman geus sowan ka mana? Ka buaya di parat. Atawa di cacagan urang dipake para pemaung. Kali pakai para sesatuan kan berbeda. Wadul bil muslimina yang kaduana pang najis-najisna di antara dua perkara teh nyaeta wadul bil muslimina nyaeta jalma anu ngamadorokeun ka pirang-pirang jalma muslim. Ngamadorokeun ka jalma muslim. Tibatan ngagungahkeun mah kalah mahot we. Naon-naon ngamadorokeun. Ngomongkeun teh mitnahan teh wah sagala we dimadorokeun ka jalma muslim. Tah eta teh jalma najis pan najis-najisna di antara perkara anu najis. Mun jalma ngamadorokeun jalma ngamadorokeun ka bajur pang-pangna hari jalma ngamadorokeun ka batur mah urusanana teh bakal lain jeung jalma hari ka jalma muslim urusanana bakal jeung Allah langsung. Mun urang ngamadorokeun ka jalma eta sejalma teh nganoa ka Gusti Allah. Nganoa ka Gusti Allah ku ngarasa geus dimadorokeun ngarasa geus didolimi nganoa ka Gusti Allah maka ke pertanggungjawabanana urusanana bakal diusahakan.
jeung Gusti Allah. Mun urang urusan jeung Gusti Allah rek sakumaha gedena eta perkara. Naudzubillah min dzalik. Panganolot-nolot kajalma, nu nganolotkeun jalma urusanna bakal di Allah langsung. Nganolotkeun secara kumaha kajalma muslim nu mata najis di abdanihi dina pirang-pirang badan muslim kana badanna teh nyeri non ngaraheutan nyilakakeun au amwalihim atawa tina pirang-pirang hartana dipaok urang hartana teh dileungitkeun urang hartana teh fa inna jami'a awamirillahi ta'ala karena saknyana ari sakabeh pirang-pirang parentah Allah Ta'ala tarji'u ila khoslataini eta balik awamirillah teh kana dua perkara. Tadimu tegasna kahiji ngagungkeun lillahi ka Gusti Allah Ta'ala wasapaqahu jeung kaduana dikawalas lil khalqihi ka makhluk-makhluk Allah. Faqaulihi ta'ala seperti dauhan Allah Ta'ala aqimus sholata wa atuz zakata. Sedangkan dina dauhan Allah mah parentahna jalma teh nyaeta kudu ngagungkeun ka Gusti Allah jeung kudu dikawelas ka makhlukna Allah tuh. Ari eta ngadolim ngadaluarkeun jeung musyrik ka Allah ngalawanan kana parentahna Gusti Allah. Allah mah teu parentah kitu. Tapi anu diparentah ku Gusti Allah mah kudu bisa ngagungkeun ka Gusti Allah jeung kudu bisa mikanyaah ka makhlukna Allah. Seperti dauhan Allah aqimus sholata wa atuz zakat. Aqimus sholat kudu ngadegkeun anjeun kana sholat. Wa atuz zakat jeung kudu mikeun anjeun kana zakat. Wa aqimus sholat buktina ulah dengan musyrik ka Gusti Allah. Wa atuz zakata dia membuktikan pedulina urang rasanya ahlak urang rasa sama jalma tuh sabab ngajakan teh bisa nulungan ka jalma-jalma anu bingung jeung anu kasusahan. Wa qoulihi ta'ala uskurli jeung dauhan Allah Ta'ala uskurli kudu syukur anjeun karena itu uskurli kudu syukur anjeun ka kami anu aku wali daika jeung ka ieu bapa anjeun. Ruwiya geus diriwayatkeun an Uwais Al-Qarni katampi ti Uwais Al-Qarni anahu qala sanyana Uwais ngadawuh marartu bi ba'di siyahati geus ngalewat kaula dina satengah perjalanan kaula birahibin fakultu ya rahibu ma awalu darajatin. Pernah kuring teh jeung hiji pendeta ma awalu darajatin naroskeun kaula ka eta pendeta teh ari naon eta mimiti darajat ya kohal muridu anu unggah ka eta darajat teh saha si murid. Kala maka ngadawuh eta rahim eta pendeta rodu madolimi wahibatu dohri nyaeta kahiji ngulangkeun pirang-pirang perdoliman wahibatu dohri jeung kaduana hampangna tonggo minat tubuh ati tina pirang-pirang katagihan. Fa'innahu karena sanyana takalakuan la yus'adu eta muwalir hanjatkeun bila abdi pikeun si hamba amalun amalna alaihi hala tetep ka eta si jalma tabaatun ari tatagihan au matun atawa panoliman. Tadauhan Allah Ta'ala uskurli wali daika mata kurang sing jauh tina dolim teh jeung dijauhkeun tina ieu kadoliman teh
kudu sing bisa syukur urang ka Gusti Allah. Bentukna syukur urang ka Gusti Allah teh sing bisa urang ngabakti ngagungkeun diri ka Gusti Allah. Ngalaksanakeun ieu nikmat anu didikeun ku urang teh didikeun ibadah ka Gusti Allah. Wali-wali dalika jeung ka indung bapa urang. Urang kedah rasa syukur ka indung bapa urang. Mun teh mah indung bapa urang nangge moal aya. Mun indung bapa urang tangtos urang ge moal bisa sehat, duwikeun ka pinter, jag-jag waritas. Anu wae Al-Qarni seperti dawuhanana eta Uwais Al-Qarni dina hiji waktos Uwais Al-Qarni nuju leuleumpangan. Dina eta leuleumpangan teh Uwais Al-Qarni teh ninggal pandang sareng hiji pendeta rohib. Naos eta Uwais Al-Qarni teh kata pendeta teh. Naon ari darajat anu bakal unggah ka murid? Naon perkara anu bakal ninggalkeun darajat murid cek Uwais Al-Qarni. Ngadawuh deui eta rohib, radu madolini wahikotul dohri. Kudu bisa anjeun teh ngaleungitkeun kana pirang-pirang perdoliman. Jeung kaduana kudu ngahampangkeun anjeun teh kana tonggo. Cek eta pendeta ngadawuh deui walaranana ka Uwais Al-Qarni mun anjeun hayang menang darajat salaku murid. Kahijina kudu sing bisa ngaleungitkeun perdoliman ka hiji jalma. Kudu ulah urang teh nyen dolim ka hiji jalma. Kaduana jeung kudu bisa ngahampangkeun tonggo urang teh minat tubuh hati tina pirang-pirang patagihan. Mantap tong sok lagi ke batu teh kitu terus urang kan aya ngahampangkeun katagihan teh hese udah jadi tagih urang yang butuh lagi hese pan di kalunya kitu pan urang lamun hayang we alus darajat kudu hampang lagi teh lain kurang dihampangan lagi ka sanjona dina utang teh kitu pan kurang dari tadi teh hare-hare we kan gitu. Jadi kakak era urang tuh itu pul sambutan teh. Fa innahu la yus'adu bil amdi amalu walaihi taba'atu aw madu. Karena saenya eta kalakuan teh eta moal hanjatkeun pikeun eta si jalma kana amalna halna tetep eta si jalma teh ari boga tatagihan jeung boga kadoliman. Tah maka mun di mana urang teu ngahampangkeun kana tatagihan jeung teu ngaleungitkeun kana kadoliman maka tantos moal aya kanaekan kana darajat urang. Moal aya naon naek kana darajat urang di hadapan Allah. Mun urang teh mah teu lepas tina rasa dolim jeung teu bisa ngahampangkeun kana tatagihan. Tabloan teh kitu we mun boga utang teh. Teu lagi mun di dunia yang sing bisa ngaregeun we jalma teh ke di akhiratna sing bisa urang tarimakeun kana naon nu geus dibantuan ku urang teh. Namun teh mah urang boga hutang ka batur, da urang teh teu boga dikeun mayarna. Batur nagihan dibutuhkeun sarua urang teu boga keur mayarna. Dan niatan we Gusti abdi ibadah teh abdi ieu ibadah teh ibadah kasab ku dagang ku jasa sing bisa kacumponan urang teh biasa mayar hutang ka batur. Sing nepikeun kaberes ieu perhutangan teh di alam dunia ulah nepikeun kana ka akhiratna. Maka sing tangtos jalma anu kitu bakal diberikeun darajatna ku Gusti Allah. Jalma anu bisa ngaleungitkeun kana perbuatan dolim jeung ngahampangkeun kana tatagihan. Mudah-mudahan we urang sadayana sing ditebihkeun tina sifat-sifat anu dicela ku Gusti Allah. Sing biasa urang ngajaga keimanan sehingga urang jauh tina musyrik ka Gusti Allah. Sing
biasa ulang janten jalma manfaat lebih khususnya kamu beribadah sebagai mulia Allah Subhanahu wa taala sehingga janten jalmi anu manfaat biasanya nggak maslahat biasa janten jalmi anu biasa membantu sesama jalma muslim. Urang sadayana tanpa salaku jalmi muslim biasa sampai minta bantu jalma muslim biasa orang rasanya jalma muslim maka tantos eta kurang kene dari terbatur. Mugia orang sadayana hanya tidak pariwan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wal maqalatu saniyatu wallahu a'lam bishawab. Pangitan segitulah yang disampaikan mudah-mudahan manfaat. Wabil khusus kalau beribados imam mematahkan karena diri baru mengawas diri masih kena jauh masih kena perlu bimbingan ketika orang saling bimbing orang saling diajar orang sama-sama orang saling menjaga karena keimanan orang kepada Allah mungkin memanfaatkan karena diri orang waktu ilmu, waktu harta, waktu tenaga menghiasi dan bermanfaat ketika sering sadayana. Amin ya rabbal alamin. Begitu segitu aja yang bisa disampaikan. Punten dan kalau kata-kata wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.